Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangudai mitra sareng sim kuring mangangga. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mangangga. Kuma kabarna mitra, mudah-mudahan sadayana sarerehat rehat ya mitranya. Aya dina ginanjar kawin jeungan teh sapapaosna. Hatur nuhun kanu parantos kalomentar minangka apresiasi ti Manganggang, mangga kumanggang diaoskeun nya mitranya. Aya saha wae cenah nu komentar di dongeng Jurig Tangkal Kiara dina judul dongengna nyaeta pesugihan Nyimas Kutaweni nya. Laras dari mikna mitra yang dicobian heula. Tah aya Teh Anita atur nuhun parantos hadir pangpayuna. Aya Teh Eui Saryati, aya Bunga Rales, assalamualaikum, waalaikumsalam, Lampung Mancok. Atur nuhun. Aya Kang Resut Sunda Waderman, atur nuhun sabada magrib siap Mancok saur nanuhun. Pangkeh Doyong adangukeun dongengna teu wengi teuing saur nanuhun. Aya Kang Dede Sulaiman, assalamualaikum sapan manco Kang sapannya wilujeng manco wilujeng wengi saurna tuga wilujeng tugas mugi lancar sehat walafiat rawuh hatur nuhun. Aya Raisa LS Kircon hatur nuhun. Aya Teh Eda Ratnasari, aya Kang Holil Wae hatur nuhun. Aya Mamah Tita calik ngumpikeun a ustad a ustad amin mohon ustad Effendi nya hatur nuhun Mama Tita. Aya Neng Alika, assalamualaikum, bismillah, insyaallah mugi barokah, selamat abah kuatur nuhun. Neng Alika, Haji Alika, mudah-mudahan eta nudi suhunkeun teh barokah na kitunya. Barokah teh minangka sebuah hasil kitu tina segala pamaksudan. Upami teh barokah mah sakumaha usaha gencar oge asa kirang abdol kitunya. Ari barokah mah nya istilahna barokah teh naon artina barokah teh panginten ayeuna terang mangga terat di kolom komentar we lah bilihkeun Manganggang nerangkeun arti barokah disakana ustad ah cenah ustad deuing cenah jauh dina MZ lain cenah mamah dede lain itu ada wah ada ya mitra hatur nuhun Neng Haji Alika ya mohon ustad Effendi ustad ee nya Teh Pipit Fatimah, Mamah Pipit Fatimah rampes manco manggang hatur nuhun Mamah Pipit Fatimah. Aya Teh Suliani, aya Paujan NR Subang nya, Subang hadir nuhun. Bapak Apo, waalaikumsalam rampes moal bosen manco terasa. Alhamdulillah. Kang Jajang Rukmana. Hahaha nya aya siluman KW saurna. Mun siluman KW jadi setengah jurig, setengah siluman gitu. Jadi disebutna teh siluman KW sareng manusia KW gitu. Jadi bukan seorang manusia yang seutuhnya gitu nya. Sabeulah awakna jurig, sabeulah deui awakna manusia gitu. Aya nu kitu mitra. Hah? Lain. Mohon, aya nu kitu. Aya. Aya mitra. Aya nu kitu mah. Nu kitu mah ngan syukur ayana dina dina dongeng mitranya dina dongeng Kang Jajang Rukmana. Aya Teh Prolintinani ngatur nuhun parantos manco. Aya Kang Mulyana Nur Sopa Fawaz mang sabenerna mangga. Aya Mami Ratu Nur ngiring ngadangukeun deui nuhun. Aya Nanda Suganda Kang Nanda Suganda waalaikumsalam manco deui mang mangga. Aya Atikah Nani Bunda Nani nya hatur nuhun di Leuwi Sadeng Leuwi Sadeng Bogor nuhun.
Bapak Apo hatur nuhun, tos absen, aya keke goke, aya Kang Deli Sungkara, mancomang murang kali hoyong disapa cenah mang Anjani dan Anjeli, nah Anjani dan Anjeli, panginten istri sadayana pangintennya kakak Anjani sareng kakak Anjeli hatur nuhun. Tos disapa tuh kumangga mugi asa rehatnya kapala putra miwah keluarga na Kang Deli Sungkara, terutami ka Anjani sareng Anjeli. Pinternya tos resep kanu dongeng Sunda eta nyirikeun bahwa generasi-generasi Sunda teh tidak akan lekang oleh waktu gitu. Kumargi jarang budak ayeuna mah anu resepkeun kana dongeng Sunda. Malah naon anu darewasa oge boh anu tos sarerep oge kadang ka dongeng Sunda teh kirang gitu. Naonnya istilahnya. Jadi semakin hari semakin menurun minatna kana dongeng Sunda teh duka. Duka faktorna tina naon? Duka panginten senior-senior dongeng Sunda anu tos ngajumantara anu saya model wakepo almarhum panya Mang Barna anu tos pararupus kitu nya. Kamari teh Kang Dedi nya anu tos pupus teh mudah-mudahan lah penongeng-penongeng kahot kitunya senior-senior urang anu tos ngarantunkeun sing bicara ke dalam kuburna ditampi iman Islamna kitunya sareng jantan amal jariah dongengna kanggo balarea kitu dina wanci dinu masa ayeuna yeuh kitu pangpangna mah dinu masa-masa pertempuran budaya kitunya ayeuna mah kumargi perang teh seseueurna masana perang jiga di Rusia sareng Ukraina ayeuna mah perang teh perang budaya ieu teh kumargi tinu ngelehkeun budaya eta bisa dijadikeun urang ngelehkeun nagara nah secara halus kitunya itu margi ari nagara tos tegaduh budaya atanapi budayana kalindih ku budaya deungeun sami sareng eta bangsana tos tegaduh martabat gitu mitranya numatak mangga reueus aya murangkali anu resep anu dongeng mudah-mudahan secara tidak langsung teras nanjirkeun pangpang nama sanes dongengna tapi bahasa Sundana yeuh nu ulah kudus sampai ka pupus gitu ulah sampai tilar dunia gitu bahasa Sundana teu munapek manggang oge di kulawarga sadideungeun tanya rewas teh bahasa Indonesia komo sareng putra manggang mah kitu nya diajak ngobrol Sunda teh teu ngartieun mitra kumargi ti alit taduka salah saha eta manggih telepat naon maksudna teh alim dilepat kena mada tos kebiasaan gitu pangintennya kedah nama model Bapak Haji Dedi Mulyadi tah kapola putra nate timimiti brojol budak lahir teh diajar ngomongnya bahasa Sunda gitu kumargi tinu bahasa Sunda teh sambil sarang orang ngajarkan etika karena hanya bahasa Sunda lah yang memiliki tangga-tangga atau semacam undak-unduk bahasa yang penuh dengan siloka gitu mitra. Urang nyarios ka sepuh benten sareng nyarios ka sapantaran urang, benten nyarios ka sahandapeun, sinulandihan sebat-sebatan lagi benten-benten gitu da. Eta anu teu aya dina bahasa nusanes gitu, bahasa Sunda teh. Jadi tinu pemanggilan nama oge, tinu labuh we lah tinu labuh aya ti sireuleu, aya ti soredat, nya aya ti gejebur. Eta teh beda-beda artina. Ti sireuleu mah lir ibarat kurang kelempang di jalan satapak gitu nya aya cileuncang ti sireuleu upami ti gejebur mah labuhna kanu cai kitu nya anu kawalungan ti gejebur kabalong ti gejebur gitu aya ti jongklok mitranya naon deui teh seueur seueur bahasa Sunda mah jadi tinus naon tinus tinu sebuah kejadian eta ada bahasa-bahasa atau istilah-istilah yang mewakili kejadian tersebut tanpa harus diterjemahkan lamun bahasa Indonesia apa pan geus labuh teh labuh wae misalkan jatuh ya jatuh gitu jatuh teh tinu naon ya lamun jatuhna ka sumur munclung gitu pan moal mungkin ka sumur ti sireuleu kitu nya munclung ti gujubar itu ti sireuleu ti soredak ti kecemplung gitu nya itu bahasa Sunda teh eta nu mata ku urang kudu dipertahankeun teh. Manggang oge sanes sok pinter, sanes naon, sanes sok kokolot begog sanes sanes ngajaran ngajaya naon ngajaran ngojay kameri sanes.
ngan upamit di mimitian kumaanggang anu kawilang istilah generasi muda ya maanggang mayu maanggang Yuswa gekarak 40 tahun lebih lah gitunya lahir tahun 80 masih kawilang anom dibanding senior-senior mah tapi maksakeun maneh maanggang kajun kajun cobaan anak teh seueur nu nyawat pang-pang nama seueur nu nyawat tapi keun bae gitu kumargi ti kapungkur oge urang Sunda mah kitu kebiasaan goreng nate gitu nya tapi teu sadayana kebiasaan goreng nate upami aya jalmi anu bade mekarkeun sok siling cawat kumargi adat istiadat urang Sunda teh kapungkurna karakterna karakter pedagang pedagang orang Sunda mah karuhun urang teh karuhun pedagang gitu nya jadi mun masak lamun misalkan tatangga jeung tatangga oge disangkana saingan bae tah kitu air bisa panjang lebar teh mitra hatur nuhun kanu parantos komentar saha deui aya mana tadi terus sama kamana tah aduh tah Kang Dili Sungkara nya atosnya Anjani Anjeli aya Teh El Hatman nuhun Kang Dede Sulaiman aya deui tah nu enggal nak mana mang punten abdi teh acan ngupingkeun saur nu enggal na mana ku maksudna kumaha teh kitu nu enggal na mana mang punten abdi teh acan ngupingkeun na di kias basa Banten pasti pogotnya mang nada dia punten abdi mohon mangga mangga aya mana deui assalamualaikum manca atosnya tos sakitu wae lah mitra bisi ka panjangan anu bade ngarada dongukeun bisi ka wagel kitu nya mitra ari ngobrol mah mual cakap tisa jam 2 jam mual cakap tisa jam 2 jam maksudnya mangga mitra supados teu nyangkolong teu ngkeun waktos urang kawitan wae dongengna supados teu hilap kitu urang barandungan heula episode kamari teh saalit betungtungna nya tos dugi ka mana mangga mitra atuh jang kosim ge ngadenge kitu mah ruas lain dikieuna jeung sieun kacida mil mil ngadenge teu bieu ha ih ngadenge teu aduh ngadenge teu bieu aduh seuri cek Jang Kosim bari luncat ka Jamil cul we sampul mah teu dipalire si lain da ngomong teh ka mana meni wae ieu da heureuy tadi na Mamil mah nya teu meunang banyol-banyol acan intermejo we atuh eta mah tembal Jang Kosim mitra kaum dangu sabot silih tuding kitu ujug-ujug korosak korosak sadanu nincak kararas gari gebeg nuduaan ngarencak ret ka tempat datangna sora ari breh teh aya hiji awewe jangkung leutik buukna ngarumbay panona curuleuk aneh deh sakitu dina poek bet sidik kacirina kawas boga cahaya sorangan Jang Kosim jeung Jamil ngadegdeg bari silih cekelan panona melongong kayata awewe suku asa berat rek ngalengkah hararese bibir rapet rek ngegorowok kalah kak merenyeng jika nurek leweh si kikik eta awewe teh seri deui bari maju lalauna panona mureleng kanuduaan geus kitu mah paromana robah kawas nu ambek untuk kerot panon bolotot beungeut nepi ka sieunun tapi aneh sakilat geus robah deui paromana marahmai seuri pikalucueun terus narik napas rada jero katara hariguna naik meusan ari turun deui gunung sakembaran mani hirup oyag-oyagan mata kabisa tah dugi kadinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari kumaha atuh salajengna mitra mangga urang barandungan bae ka parayun sadayana nu moyek disambat nu muji dihormat anu ngiji dilelewe anu haan dibisoba mitra kaum dangu sanggeus ngajanteng di hareupeun eta si Nyimas Kutaweni teh pok ngomong
Kosim, apa lilah ingkat aulah ha? Wayah na anjen ayo nak kene rek dibawa Kosim. Pokna bari nunjuk ka Jang Kosim. Nyapuguh meni ngadeg-deg atuh leungeun ka tuhu muntang kana puputian si Jamil. Nu dipuntangan ruas deh. Rumasa manehna nu disebakeun ari pek teh bet Jang Kosim anu diarah-arah. Pok si Jamil maksakeun ngomong. Ulah dibawa. Karunya kuring eueuh batur. Kuring keueung. Kitu ceuk si Jamil bari nyekelan leungeun Jang Kosim pageuhnakeun. Tapi Nyimas Kutaweni teu ngadenge kana omongan Jamil, kalah nyerengeh seuri bari panonna muraleng tuluy ngadeukeutan ngageuleuyeung. Kosim, mana si Saep ya? Aki-aki nurus tunjung nuges mawa orok di tempat kuncen kaula. Kosim, wayah naputik ieu mana rek dibawa. Ngadenge sobat narek dibawa rek dibawa kitu nyapuguh Jamil teh beki gugup we. Gerok ngagorowok menta tulung sorana tarik biji labuhan. Tolong. Cenah mepeuskeun kaayaan peuting anu sepi jempling. Nyapuguh kadenge ku sakuliah lembur kadengeun ku ronda boh nu keur ngidar boh kunu keur aya di gardu. Kabeh curing hak malah tuak kampung mah setengah luncat kaluar ti gardu tuluy luak lieuk bari ngarampaan perah bedog. Jeung ngajantung ngajantang deket durukan. Pon kitu deui Mama Saebi. Sanggeus mamener sarungna anjeunna terus nangtung bari lengalongo ka arah datangna sora. Harudang. Yo hei, akhirnya minta tolong tah. Cek tua kampung. Sada si Jamil. Jamil atau Jang Kosim minta teh. Cek Mama Sepi bari cungas singes. Nam barudak. Hayu orang sabarkan. Cek patua. Buriak ronda nuker kumpul di gardu teh bijil kabe. Terus merukat tempat datang nasora. Buru berlalumpatan pahula-hula. Bari marawa pakarang sawang-sawangan. Brul tikidul. Rombongan anu dipimpin ku si Kardan datang anu tas ngidar ngurilingan lembur teh. Amprok jeung baladna tua kampung di pengkolan, laju silih tanya sakeudeung terus muruk ka kebon sampeu. Barang gok kabeh ngajenghok. Lantaran Nenjo Jamil keur merebutkeun Jang Kosim nu harita keur dibedol. Kunyi Mas Sutaweni jeung aneh deui si Jamil jiga-jiga rek eleh tenaga kalah milu kagusur we tawewe. Tolong iya si Oci main rek mato tolong kitu ceuk Jamil ngomong kawas anu ngalibur. Gogorowokan setengah teu sadar. Ari Nyimas Kutaweni beki bedas jigana teh atuh durug-dug Jamil teh kagusur. Sukunana jong ka akar gorentel gebut ti bebeut atuh lapur baturna anu tadi disebakkeun ku manehna. Maksud teh atuh lapur baturna anu nyebakkeun manehna bieu teh. Beunang we ta wewe. Susul ka ulah. Susul ka ulah bisa mah. Cilaka ye. Lain antepan ieu mah ye. Geus moal salah deui. Nyi maksud ta weni eta teh. Jelema setengah jurig. Heh. Wadia balai. Kepung awas ulah meunang lolos ieu kepung. Cek Mama Sepi mere komando. Atu gerok nu sejen nepakeun parentah. Heh, batur-batur cenah. Kepung wakul buaya mangap tewak. Gitu. Meni jurung jelang laluncatan kakencah jeung kakatuhu. Tuluy ningker Nyimas Kutaweni nuker nyekelan Jang Kosim. Nu geus teu wakala kaya Jang Kosim teh bakat ku kasimah beureuh.
dina waktu anu singkat Nyimas Kutaweni geus dikepung. Taya lolongkrang pikeun ngaloloskeun diri dikepul dikepung Wakul Buaya Mangap. Na atuh burileng-burileng Nyimas Kutaweni ngabrileng ka Mama Sepi. Matana molotot kawas nu pinuh kaceceum nu kaya higana. Kasebelan nah si Sepi bat mama keris coret nyawa aing bahaya aing mau bisa ngejat mau bisa ngelit mau bisa ngelengit cek mau bisa hibar cek gerentes eta awewe anu setengah jurig setengah jelama teh siluman kawe cek manggang teh bari matana angger molotot kana keris anu nyelap dina cangkeng nama Mama Saepi anu katempo ku manehna mah hurung ngagebur matak serab lenyap Mama Saepi ngalenyap harita nu sejen mah masih bengong nenjo Nyimas Sutaweni anu sakitu gelisna estuning taya cawadenana ngan hanjak kalbasa ngadenge cek Mama Saepi yen eta awewe teh taya lian iwal ti Nyimas Sutaweni sakabehanana oge jadi gimir ras kanu kajadian ka tukang-tukang. Enya da sesat nama Nyimas Sutaweni teh baheula nama cicingna di ieu lembur. Hayu hayu wadya balad. Tewak. Dua kampung mere komando deui atuh srok nu ngepung teh maju. Pakalangan beki heureut sarerea siaga nyekel pakarangna sewang-sewangan. Aya nu mawa bedog, aya nu mawa carulit, aya nu mawa kampak, aya nu mawa panggebug, aya nu mawa peso ge belati jeung sajabana. Ari Jamil buru-buru mundur ngahiji jeung babaturanana ngan jangkosim anu teu bisa walak aya teh. Da puputeanana masih dicekelan keneh ku eta awewe. Tayuh nama ngambek kusabab tempat si kuncen geus dijoraga di jangkosim kadua Mama Saepi. Jangkosim ngan ukur bisa roesan beungeutna sepak jantung ratuk tur nyoroncot wer teu karasa bakating ku kasima jeung sieun jangkosim ngompol meuli ngawer-wer masihan calanana. Hei urang lembur, kaula teu boga urusan jeung maralane. Kaula ngan boga urusan jeung si Kosim oge si Saepi. Serahkeun kiwari si Saepi ka kaula. Serahkeun atawa budak ieu dipaehan ayeuna kene. Dipaehan ku aing ayeuna kene. Dipaehan ku kaula. Jeuk Nyimas Sutaweni nu can ngarobah wujudna masih geulis kawas tadi. Gep beuheung jangkosim dicekek. Atuh meuni cacalawakan jangkosim teh. Hayu Saepi milu jang kaula. Maneh kudu tanggung jawab geus kajolak tempat kaula. Mama Saepi katempo kunyam-kunyam gegerenyeman mapatkeun jampehna. Sararea jempe taya nu nembalan kalah rob ngangseung kabeh hayang panghulana newak tapi mata kaget ujug-ujug aya angin tarik blak loba nu nangkarak bengkak. Cungkal, korobas. Sababaraha urang aya nu ngajar rungkal ka tukang. Pakarangna lesot, sirah tidagor kana tangkal kelor. Buriak nu ngepung nyingrai. Keung nenjo baturna anu ting jerungkal dina waktu nu ngan sakiceu. Tua kampung jeung Mama Saepi bati olohok. Beki percaya yen salian geus bisa malih warna ganti rupa. Nyimas Sutaweni kasaktena geus lipat-lipat leuwih luhur tibatan baheula. Mama. Naon? Yah, pirang kurang diantep hayu maju. Kan heula sena ku barudak heula patua. Tembal Mama Saepi bari neuteup ka Nyimas Sutaweni. Bari anggar kekerenyeman mapatkeun jampe pamakena. Demi Nyimas Sutaweni tetep nagan bari nyekelan jangkosim anu jadi mangsana. Ayeuna mah nempo pola samodel kitu Mama Saepi mere komando atau koreja nu tadi ngajar belag harudang deui kakak kana pakarang resewang-sewangan serog maraju deui ayeuna mah leuwih hati-hati jeung waspada bisi kabeunangan deui.
yang dia budak di payahan kuaik si kosim sia. Ojek Nyimas Sutaweni cekek kanana di paguhan jang kosim cacalawakan nempo pola samudel gitu. Sakabeh warga ngadeketan ngalimbung awak Nyimas Sutaweni. Nempo warga geus rek gangsreg ka dirina. Sot Jang Kosim dilesotkeun. Kajadian kawas tadi lumangsung deui hiuk aya angin tarik brah barisan bedah nu ngempung rebah sakaligus kawas eurih katebak angin barat nu nyesa iwal ti Mama Saepi jeung tua kampung Dahlan nu ngenangtung memang narada anggang tinu ngepung. Atuh nenjok kajadian kitu mah Mama Saepi teh teu bisa ngantep. Jelang luncat ka hareup anggangna ti harita keneh silih teuteup. Kawas adu-ngadu pangabaran ngabudalkeun pangawasa. Aneh, dedak sakala Nyimas Sutaweni ngariuk beungeutna. Bangun anu reuwas jeung sieun terus mundur sababaraha lengkah. Tapi angger Jang Kosim mah teu dilesotkeun terus dicakal deui puputeyanana. Bari digugusur kekeuh dikekeuweuh ku manehna. Rek kabur ka mana sia, ayo ka jedog sia. Cek Mama Saepi bari taki-taki. Panonna mureleng ka Nyimas Sutaweni, Sutaweni maksudna punten. Tapi cikikik-cikikik seuri tuluy bari malik belesat lompat ka kidul bari ngagusur Jang Kosim anu kocakan menta tulu. Tulung, tulungan, tulungan, kami tulungan, Mama, tulung, Patua, tulung, tulung. Udah, gue dia balat, udah. Cek Bah Dahlan, tua kampung Komandoan. Atu anu harita keur ngadurupung teh, anu harita keur ngadarupung, terus serengkat, beretak lalumpatan mudag Nyimas Sutaweni anu kabur. Sora kohkol ratok jalma ting jorowok malah mah anu teka giliran ngaronda oge kabaksa hudang turui kaburuan milu ngudang jalma wubuh gandeng ting jorowok silih tanya jeng baturna kamana cina oi kamana kakidul katungtung lembur oi ting jorowok ting jorowok aya anu ngajawab bari lumpat atu menibur bar kakidul sora dampal suku ting gareblika yang teh mata keung jeung geuman sedang awewe jeung barudak mah ngahep-hep di imah najan nyaring ge teu wadi tarurun mitra kaundang. Harita Mama Saepi oge milungudag ngaluncatan solokan terus muru ka kidul. Milu jeung batur baranggok ka sisi lembur jelema ngagimbung teu daek maju. Aya naon ieu teh? Cek Mama Saepi. Tuh si kasebelan teh lompat ka tukang ngentakal kiara Mama. Ka tukang ngentakal kiara Jang Kosim digugusur tuh. Cek salah saurang anu pangheulana nepi ka dinya. Nah atuh lain diudang cek Bah Dahlan. Hayu kepung tangkal kiara na kepung cek Mama Saepi bari luncat nihilan rek ngepung tangkal kiara atuh buriak nu ngagarimbung teh nyingrai ningkel tangkal kiara nu aya ditungtung lembur di tutugan Gunung Kaledo barang geus katingker ku Mama Saepi di deketan ana breh Nyimas Sutaweni mah teu kasampah sumung nu aya ukur Jang Kosim bajuna geges rangsak bakal saraweh digugusur ngait kana rambet jalan lang Mama Saepi ngahuleng terus tanggah bet curiga Nyimas Sutaweni aya di luhur palang siang nyumput di dinya. Piraku aya di luhur manya sekang Edi tukang gegetuk bari tetanggahan kaluhur tangkal manehna teu apal yen eta tangkal kiara teh lain tangkal kiara samanea
tapi tangkal kiara anu geus dijadikeun pamatuhan Nyimas Sutaweni. Sanajan memang ari lahiriahna mah eta teh tangkal pasti aya nu ngabogaan. Da ayeuna ditungtung lembur, tepatna eta tanah teh bogana Ki Haji Madromi, Bandar Kai. Urang lembur peuntas anu sok remen meulian tanah nu aya tangkal kaian. Pangpangna mah tangkal kai anu gardeh wungkul keur tuareun pikeun dijual deui. Ih, sanu nyao dipake panyumputan, tembal Jamil Mairan. Mitra, sajongjongan mah sarerea pating haruleng kusabab Nyimas Sutaweni aya nembongan. Teuing rek nyeun pitapa, teuing rek nanaon ujug-ujug ngalengit kitu bae. Akhirna beak dengkak pok tua kampung nyarita satengah ngancap. Malah mandar Nyimas Sutaweni daekeun kaluar minangka mancing. Oh, kieu we kieu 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 kieu. Kumaha patua? Kieu kieu kieu. Kumaha lamun urang tuar we tangkalna? Malah mun meunang mah ayeuna we tuarna lah. Ulah dengkekeun deui. Cek tua kampung Dahlan bari tungguh tangga kaluhur. Ah, ulah ari nuar kai tengah peuting mah. Disinga datangkeun kacilakaan. Kebeisukan kan anu penting saha nu bogana ieu teh. Nah, ridoeun atawa moal mun dituar. Tembal Abah Jumahna ngahuleng. Nu kuring, basa bulan kamari menang meulit Ti Haji Jamat Romi. Cek hiji lalaki hideung nembalan oreng Bandar Kai oge anu sok meulian tatangkalan. Tah geuning, aya nu bogana geuningan. Kumaha lamun dituar isukan? Mangga bae da teu kitu ge bade diragaji kaina bade diisal ka pabrik. Cek eta lalaki. Nah tu mita pancingan ti patua hasil barang cacap carita jorelat jeung aya nu ngajorelat ka handap tuluy nyikikik kasieuneun mamasai pioge nu sejena reuwas atuh buriak sawareh mah ngaburiak meluncur ka tukang deui didinya ngan kali mamasai pi jeung tua kampung Dahlan. Kumaha geus kieu mama? Rada geumpeur oge bah Dahlan dina mangsa harita. Kusabab basa sajurutna turun Nyimas Sutaweni teh kawas nurek ngagigila. Kalayan ngulang-ngulangkeun ramo kukuna anu sareukeut bari kaharengan badis anjing. Heukeun ka tenang heula urang tempokeun heula hayang kumaha ieu jelema setengah jurig teh. Tembal mama Saipi bari taki-taki. Cakakak, cakakak eta Nyimas Sutaweni seuri meuni lelenggakan. Baringan sakali ngagibegeun awakna jangelek ngarubah jirimna malik asal mindah rupa ngajirim jadi awewe nu make papakean sing sarua bodas. Rambut panjang mawig-wig huntu siungan susunga burayot sagede-gedang nu panggedena. Ramona nu sareukeut matana bolotot beungeutna pias sakujur awakna pinuh ku borok panyakit kuris. Selengseng kaang seubau bangke awun-awunan nu nyerangkeun ti kaanggangan nepi kana rungkup irung ku dua leungeuna. Sakabeh warga lembur ngahep-hep. Eueuh nu bisa cicarita sakemet-kemet acan cara langap bengong mata simeuteun. Tua kampung Dahlan undur-unduran. Tuluy ngajauhan bakating ku kasimah jeung bau ngan Mama Saipi harita anu teingkah teh. Heh, ka mana patua? Nah mundur kumaha ieu teh? Lain kitu mama. Urusan sieun mah teu bisa kitu. Sieun cek tua kampung Dahlan bari rada kulamas, kulemes. Barang ret-ret ka warga lembur era sorangan atuh tuluy nama maju deui. Maju deui tua kampung mitra. Isin bareng warga. Matak dipecat jadi tua kampung atuh ya. Cakeun. Aduh, geus leuleus ngadongeng ieu. Capek mitra. Aduh.
kalayan ngarendeng gigireun Mama Saepi, matana mencerong ka jireum Nyimas Sutaweni anu pikasieuneun. Mama Saepi jeung tua kampung Dahlan masang kuda-kuda. Kris geus dicekal ku leungeun ka tuhunna Mama Saepi. Atuh tua kampung Dahlan oge sarua mesat bedog sadua-dua anu geus dirugas malah bedogna teh sadua-dua eta mah dicekal ku leungeun ka tuhun jeung leungeun kencana. Wah. Aduh, nyekal bedog dua-dua sadua-dua mitra. Jika milih presiden wae nomor 1 nomor 2. Manggang kumaha cenah ngadongeng teh banyol wae. Cagur. Teras keut intermezzo mitra. Kia ya. Lamun geus sampai kia manggang ngadong ya. Oh, punten, punten. Punten, punten, punten. Hay, urang teraskeun, urang teraskeun. Mangga, mangga. Hayo si jelema. Lain jelema meureun sia mah. Jelema setengah jurig, setan siluman kawe sia mah. Hayang kumaha ieu sia, ha? Cek tua kampung. Bari panonan ditenan adegan Nyimas Sutaweni nu sarua pada-pada siaga. Mama Saepi jeung tua kampung geus tatan-tatan. Hatena geus buleud rek ngalawan bebeakan ka Nyimas Sutaweni. Wut wut. Nyimas Sutaweni ngulinkeun leungeuna anu urang was. Suku katuhuna ngageser ka gigir nu kenca maju salengkah. Wut. Leungeun anu urang was diayunkeun ka kenca. Seak. Disabetkeun deui ka katuhu ngagigila musuh. Rasakan si Saepi. Hiya. Wut. Cirut Nyimas Sutaweni nyerang ka Mama Saepi. Jelang Mama Saepi luncat ka tukang. Plos. Kuku nurang was teh ngakan angin. Tua kampung Dahlan meta. Dua bedogna sakilat ligas beheng jeung cangkeng Nyimas Sutaweni. Siut. Tapi lep sirah nengelok. Bedog nurek ngahanca sirah teh ngagiwarkeun tuluy. Belenterang. Bedog nurek nyabet cangkeng oge. Ditakis kulengan kencana. Hiya. Hiya. Siap Mama Saepi narajang. Nu diarah teh dada Nyimas Sutaweni. Tapi hea terang-terang keris diadu jeng lengena bareng jeng kitu dua bedog tua kampung nyabat di tigigir nyempong tapi wut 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 terang-terang akhirna kertalungan dua lawan hiji dua bedog tua kampung jeng keris Mama Saepi ngalawan Nyimas Sutaweni anu lemor. Wala dilawan ku lemor mitra sora bedog ting belang terang ditakisan ku lengen Nyimas Sutaweni kembang seneting buricak padu jeng kuku nu sarareukeun. Ari warga lembur nuliana ngan ukur bisa lalajo bari ngahep-hep ti kaanggangan muji kanu wawanen Mama Saepi jeung tua kampung malahan jang kosimah nepi ka muringis mahena mah peureum tepat dibisa ari kudu tarung jiga kitu mah. Geus lah kela. Mang Anggangna capeun, mang Anggangna capeun. Geus sare kitu mah ulah diteruskeun ngadongengna. Mang Anggangna capeun, mang Anggangna capeun. Mang Anggangna capeun, geus urang ala. Moal bener, moal bener. Eleuh waktosna kabujeng Saep Mitra. Cag urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum geusan enjing pageto urang teraskeun deui kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios Sunda pomaraan parentul seniman beunghar ku sarjana dina wiram karawitan kirang kumaha.